jeung diukna ka umaro wa mukhalatatahum jeung campur gaulna jeung umaro eta afatun azimatun pancabahya nu kacida gedena geus mah bener cadel we tarek ngomong ge oleh lol da kudu ningalkeun anjeun angkati anjeun madhahum kana mujina ka itu umaro lamun urang ku Allah ta'ala lamun urang dibere campur mukhalif dibere balai anjeun biha kalawan mukhalatah da kudu ningalkeun anjeun angkati anjeun naon kudu ditinggalkeun madhahum ulah rek muji-muji pamarentah atuh wasana ahum jeung ngalem-ngalemna itu pamarentah ulah itu ya Allah Ta'ala karena sanyanya Allah Ta'ala tayang dobu bika bendu Allah ida mudiha dimana dipuji sahal pasiku zaman nu pasek wabalimu jeung zaman nu dalim urang muji ka pamarentah muji ka pejabat sedengkeun eta pejabatnya pasek eta pejabatnya zalim maka Allah yaqdobu idza mudihal fasiqu wadh-dhalimu Allah mika bendu di mana dipuji zaman nu pasek jeung zaman nu zalim Jokowi dipuji atuh bendu ta Allah terang kalau terang sekolah kita yang ada serius aduh tarik-tarik yang hujan wa majari sajal mada anu ngadua ieu jama lituli baqaihim pikeun lila langgengna ieu zalim Pakat ahaba mangka teman-teman mika resep jalma ayyusa yang dimaksiatan saha Allah Gusti Allah fi ardihi di bumina Allah saja manu ngadoakeun ka pejabat atau hayang langgeng tak jadi pejabatna atau iya jelema geus mika resep ieu pakat ahaba mangka teman-teman mika resep ieu jalma karena yang dimaksiatan Allah di muka bumi sarua jeung ridho kana kadolimanana itu ulah jauhan itu kurang itu bisa dihese itu artinya sarua anu nyolok kayak nungguin Allah sarua ade ayat tasawuf ada pembersihan diri ya. Terus wasiatna kade cenah di mana jadi ustad atau jadi ajengan ulah campur jeung pemerintah ulah campur jeung penguasa lamun ningali eta anjeun teh ka itu pejabat maka ningali anna ru'yatahum wa ma jalasatahum wa mukhalatahum afatun azimah ruang riungna ngahijina jeung pejabat jadi pancabahya nu gede cuma kalau jadi hayang atau kota atoh terus pejabat atau iya cek imam berjalan dia itu walau ibatulita jeung lamun dibere balai anjeun bihaku itu mukhalatoh campur cenah lamun campur jadi balai da anka
payana mun campur mun endus dibari balai campur tadi pemerintah atulah rek muji wasana umurah rek alam Allah bendu di mana nu pasek nu dolim dipuji atuh saya cenah pejabat eta mah atuh cenah kamari ge ngabagi eta enom cenah jeung beas saya ngana ngayuk teh bayareun urang teh dengan tanya apa itu kuat ka hari putih nanti dulu ya itu begitu apik nata saud katanya atau lamun saat gitu lo akan nyebutkan tasawuf jika itu apik na ilmu tasawuf. Hente gaul mah yang pejabat gaul mah hente ngan sok dibere atulah diterima cenah. Itu mah proposal. Oke diterima pemerintah proposal. Punten lain cek abdi ieu mah cek kitab sakitu. Ngaraya gorengna bae sakumaha apik. Wa mimma jeung warabi ari nomor kaopatna eta mimatina perkara tadau kudu ninggalkeun anjeun ulah tinggalkeun ku anjeun Allah takbala yen ulah narima anjeun sayan kana hiji perkara min ata'il umara'i tina pamerena pirang-pirang pejabat ulah yang dibere pejabat imah pada can cair kuat karame eta dina grup FKDT cenah can cair ieu lebaran. Da guru-guru MDA kuat karame cenah can cair itu. Atuh di bare ge tong diterima ceuk Imam Ghazali mah. Tapi etan mun dicokotan di dahana teh haram eta ngedahar barang haram semua. Duh, atuh palingan eta doa yang dijabah terus supaya dibere di pemerintah. Naon deui wahadayahum jeung pirang-pirang hadiahna itu umaro, mere hadiah atuh ulah. Aya teu kudu da dibere BHS ku bupati ku barang. Allahu akbar Gusti nanggung hese eta benerna urang. Tinggal walau alim talamun nyawa anjeun anna hasanya itu hadiah kumaha lamun da imah halal ieu mah ye terus na apik bupatina ge kepala desa ge apik teh nyawa imah halal gitu. Maka lamun komo lamun haram sanajan nyawa anjeun anna hasanya eta hadiah eta minal halal tina halal li anna tama karena sanyana tama minhum ti itu umaro eta yufsidu ngaruksak itu toma ad-dina kana agama. Lamun ngarep-ngarep dibere ku pejabat walaupun eta pamarena teh naon halal atuh toma ti pejabat atuh ngaruksak kana agama. Lamun aya nu ngaji kitab ada bualan eta di instansi pemerintah atau hebat. Atuh ulah hareup teuing bae nya, urang ulah hareup teuing. Atuh jauh teuing ulah. Da perlu atuh tanda tangan da perlu. Ngan ulah hareup teuing. Kula dipikeun ka nyalon eta pejabat itu Pak jadi jurkam naon gitu. Li'annahu karena sanyana itu toma eta ya tawaladu ngalahirkeun min tina itu toma tenon al mudahanatu muji-muji
atau ngarap-ngarap dibere ku pejabat praktiknya dibere atau kena dipuji pejabat saya senai teman harus dibere nyebut saya situ berarti dimuji dibere wa mura'atu janibihim jeung mura'atu teh ngajaga gigirna teh mura'atu teh ngajaga janibihim mikir mun sakurang mah mura'atu janibihim teh cari muka non bahasa orang cari muka teh ngajaga gigir teh mencari muka cari mukana itu umaro wal wafaqatu jeung ari ngakuran fi dulmihim lina dolimna itu umaro hada ari ieu kulluhu tegasna sakabehna hada eta fasadun taruksakan fi dini dina agama hancur ta agama di mana Gusti itu atau lamun kiai kasiniran atau tong nama kauran cuma gua jalan gua cari kan itu ya cuma gua cari carekan tapi untuk imam gua jalan itu atau kalau ini tasawuf kecil pangletik-letik nama darat di mana nerima pamere pemerintah mata kapungkur pangerza mamahulai ini sama sekali nolak ayah pemerintah sena pangerza ajengan iya pasarnya orang bangun bahula memulai ini ya, apik nula membaula cuma mana kehayaan angus ku santri jadi jarian ku jamaah masyarakat itu beda pengaruhnya oke zaman no pasir santen zaman no sepuh mah kurang ngewer eta ngapu darengo tiba lebah mang bubur geus dipareuman teh eta na lempang maju eta wani ditabuk tapi ka mana nepi ka tanyakan ka dinya nepi ka kuusomana baheula ka dinya pareuh mah tuh ani zaman urip di panang ewer lempang aya nama di gigireun di lapangan pasangan tuh diamukeun eta ku darengona ge dinya dipijahkeun dari gelan kurang dinya deh ayo nanti gue naon eta wibawa nepi ka kitu serah batu jelema kabeh ningali maul omaeno atuh api dinu buah api eta nepi ka kitu yang lain itu asa bangga itu jelema lamun deukeut pejabat. Iya mah kudu diaji mah ya. Atau ngerusak agama itu. Dohirna juga halus teh. Wa aqallu maudarratihi jeung ari pangsa eutikna madaratna ieu perkara mana perkara teh narima pamere ti pejabat eta anaka sanyana anjeun iza qabilta di mana mere narima anjeun atau yahun kana pamerena itu umaro wan tafaat jeung ngalap manfaat anjeun wan tafa'ta jeung ngalap manfaat anjeun min dunyahum tina dunyana umaro ahbab tahu maka mikarsep anjeun ke itu umaro ya otomatis harus dibari bakar resep lamun geus dibari bakal naon bakar resep itu Allah Allah wa manjari saja mahaban mekarsep si jalma dan kahiji jalma
jalma mikaresep eta jaman teh kahiji jalma yuhibbu anu resep ieu jalma tula umrihi gitu. Kana panjang umurna ieu si ahad wa baqaahu jeung kana tetepna ieu si ahad bidarati kalawan darurat. Jadi lamun seug ayeuna resep kahiji jalma nu dolim sepanjang umurna maka resepna jadi darurat itu. Wa fi mahabbati baqa'il zalimi jeung eta tetep dina mahabbahna dina resepna langgengna jamanu dolim iradatu dolimi ari ngamaksudna dolim ala ibadillahi ta'ala ka pirang-pirang hambana Allah ta'ala. Jelas satu ieu aya pejabat dolim urang resep ka eta pejabat sabab dibere teh padahal si eta pejabat teh naon dolim maka eta urang sarua jeung resep kana kadoliman sarua jeung resep nganiaya hamba-hamba Allah. Rajin gitu. Jeung naon deui? Lamun resep urang ke pejabat nu dolim, urang sarua jeung mikaresep kana naon dolimna nganiayana hamba-hamba Allah. Kada teraniaya tuh. Minyak mahal, bensin mahal, kaniaya tuh, kaniaya. Itu ke pejabat kita ya, berarti lamun resep na urang ka pejabat nu dolim sarua jeung resep nyiksa batur. Gitu. Bahkan nu kitu mah sarua jeung ridho urang kana ngancurkeun dunya. Wa iradatu kharabil alami jeung maksud ngaruksakna alam. Atau rusak alam teh kunaon atuh banjir teureun-eureun gempa teureun-eureun sebelum bapak pejabat nu dolim teh sabab jabat nu dolim mah kharabil alam rek ngamaksud ngaruksak alam. Payu syai'in mangka ari naon perkara yakun nu aya ieu syai' eta adarul widarat amadarat min hadati jalma lidini pikeun agama wal akibati jeung pikeun akhirat. Atuh jalma nu resep ka pejabat nu dolim eta jalma leuwih madarat di dunia leuwih madarat di akhirat. Tapi itu wa iyyaka jeung kudu sieun anjeun wa iyyaka jeung tegasna kudu sieun anjeun ayah daka kana yen nipu kanjeun non istihwa usyaitani sangkana setan au qaulu ba'din nasi atawa ucapan sawarehna manusia laka ka anjeun kudu sieun anjeun yen nipu sangkana setan jeung kana ucapan sawarehna jalma. Masih kene pembahasan nyokot pamere di pamarentah. Kade bisi aya ucapan jalma atawa sangka setan sulak saksul sukana hate urang kumaha kieu di anal abdullah kalawan sanyanya nu leuwih utama wal aula jeung leuwih utama wal aula jeung leuwih unggul eta anta kuda nyokot anjeun adinaro kana dinar wa dirhaman yang kana dirham minhum itu umaro cokot we di pamarentah di pejabat cokot itu hadituna wa tufarriqahuma jeung ngabagi-bagi anjeun kana itu dinar jeung dirham bainal fuqara'i
dina antara pirang-pirang fakir wal masakin jeung pirang-pirang miskin. Mun dibagi ku pejabat cokot wae tong didahar bagikeun ka fakir miskin tanu kitu teh geus katipu ku setan. Kudu sieun mun aya omongan kitu. Tiga alus eta omongan. Ya. Eta teh tina naon? Tina istihwa usyaitan itu kita. Sangka setan ngomong itu. Bahasa ti setan itu kurang. Naon sababna? Sabab kieu fa innahu mangkasanya na umara eta yunfikuna ngainfakeun umara fil fiski dina kapasekan wal masyati jeung maksiat. Sabab umara mah ngainfakeun eta dina kanutupan kapasekan dina pasek dina maksiat. Wa infaquka jeung ari infak anjeun nya pejabat mah mere ka urang teh eta teh infak dina maksiat. Wa infaquka ala du'afain nasi jeung ari infak anjeun ka pirang-pirang melemahna manusia eta khairun leuwih alus min infaqihim tina infakna itu umaro atuh lamun arek tong melalui urang gitu. Cenah kumaneh naon ulah dicokot ku urang. Mengarek ieu cenah aya rezeki teh pejabat dibagikeun nya ka fakir miskin. Atuh kumaneh urang jadi tong-tong urang gitu. Sabab leuwih alus mah ngainfakeun teh bisa ku dirina. Barakah geus eta jeung itu urusan sempat ku urang atuh urang menjadi kabawana. Palla inu mangkari setan nu dilaknat eta qad qata'a teman-teman megatkeun ieu lain a'naqa kasirin kana pirang-pirang punduk anu loba minana siti manusia bihadhil waswasati kalawan ieu waswasan. Sanyana setan anu dilaknat eta geus megatkeun setan teh kana pundukna jelema nu loba ti manusia ku eta kalakuan. Hartina ku boga pikiran kitu geus loba jelema nu cilaka. Kusabab jika pikiran tadi cokot wae di pejabat mah kita didahar bagikeun tah loba jelema nu cilaka kita lagi ngomong gitu seperti zaman ditutup pundukna wa apatuhu yang ari pancabahyana itu setan eta pasyatun mangka fitnah kasiratun anu loba. Maka karena hujung teman-teman nutur kami nu agung kaitu fasiatun kasira fi ihya ulumuddin dina kitab ihya ulumuddin geus dibahas dina kitab ihya kumaha nyokotna hukumna pemberian di pejabat. Nah ya ulumuddin saya patlu baha mangka kudu nyupli anjeun kana itu ihya sammatan di ditu dina ihya sammatan di ditu. Wa amal arba'atu anapun ari anu opat allati yang bagi anu istilaka ka anjeun non antaf alaha yang migawe anjeun kana itu arba'ah. Al-awwal ari nomor kahijina eta antaj ala ngajadikeun anjeun muamalataka kana pagawean anjeun ma Allah Ta'ala serta Allah Ta'ala. Kudu ngajadikeun anjeun kana muamalana anjeun sarta Gusti Allah. Bihaitsu lawa amalaka kalawan sakira-kira lamun ngamalkeun ka anjeun biha kalawan itu muamalah saha abduka abin anjeun. Nah, jadi sakabeh pagawean urang dina nyebarkeun agama Allah semata-mata ieu karena Allah.
kalawan sakira-kira lamun migawe ka anjeun biha kalawan itu muamalah saha abduka abid anjeun urang boga abid eta abid muamalahna sagawena kitu aya rofiki tegasna abid tarodo anjeun biha kalawan itu muamalah minhut itu abid. Jadi lamun eta urang boga amba cahaya boga abid pagaweana teh daek barang gaweana teh kitu sarta urang maka atuh urang bakarido kitu deui urang pagawean jeung Allah urang tujuan teh karena Allah atau Allah bentuk urang boga anak buah eta anak buah dinu ngalaksanakeun pagawean teh teu aya karena Allah teu aya karena dudungan gitu tapi batur ieu teh nu ngendalikeun teh itu urang bakal bentuk sarua Allah di situ. Bakal bentuk eta Allah begitu. Bakal bentuk walaya diku jeung terupak naon khatiruka hate anjeun alaihi ka itu rafik wala tabdab jeung moal bendu anjeun wa majang perkara taradahu anu terido anjeun kana itu perkara linafsika pikeun awak anjeun min abdika ti abid anjeun al majaziu ari ieu bangsa majazi imam majazi ieu majazi teh sinir sampir urang boga pagawe eta pagawe teh dina ngalaksanakeun parentah urang teh teu sarta urang kalaka careun batur kira-kira kumaha eta artinya moal da urang sarua ka Allah kitu saya tujuan wala taradahu jeung terido anjeun ka itu abid redon deui lillahi karena Allah taala wa huwa ari ieu Allah eta sayyidul haqiqiyu sayyiduka eta sayyiduka junjunan anjeun al haqiqiyu bangsa hakikat kullama amata samang-samang sami gawe anjeun annasa ka manusia sama-sama gawe anjeun karena manusia atau faj'alhu maka ngajadikeun anjeun ka itu nas kama seperti perkara tardorido anjeun li nafsika pikeun awak anjeun minhum itu jalma jadi lamun migawe anjeun teh ka manusia karena manusia teu karena dunungan maka ngajadikeun anjeun ka itu manusia kama seperti perkara tarado anu ridho anjeun di nafsika pikeun awak anjeun minhum itu jalma itu nas urang migawe karena jalma atuh ka jalma bakal ridho ka urang Allah moal ridho lamun migawe karena Allah bari sanu bakal ridho Allah li annahu karena sana jama ta layak mau teu sampurna naon imanu abdin imana jalma teu sampurna nu kitu imana jalma hatta yuhibba sehingga mikarsa biasa si abdin bisa iri nasib pikeun sasesana manusia makana perkara yuhibbu anu mikarsa biasa si abdin li nafsi kana awakna si abdi dua tawasiat yang tinu dipigawe katilu pasali nomor katiluna
Ida qara'ta di mana maca anjeun al ilma kana ilmu kadai di mana maca kana ilmu ngawurukeun gitu. Wa tala tahu jeung mutalaah anjeun kana ilmu yang bagi maka misti naon ayyakuna yen aya naon ilmu ka ilmu anjeun eta yuslihu ngamasalatkeun ilmu ka qalbaka kana hati anjeun. Di mana maca urang kana ilmu terus na mutalaahna ilmu misti kudu aya ilmu urang ngamasalahkeun kana hati urang. Tatkala urang geus maca eta kitab teh geus ngaji eta kitab hati urang teh jadi bersih. Ulah anger wae hese itu. Wa yuzaki jeung ngabersihkeun ieu ilmu nafsaka kana diri anjeun. Hati orang bersih, maslahat hati orang atuh bersih diri orangnya. Kama seperti perkara law alim ta lamun nyaho anjeun, lamun urang nyaho cenah. Ieu contoh ti Imam Ghazali. Ana umroka sanyana umur anjeun teh layak kon tetep gairo asbuin kalawan saminggu deui pabil darurati maka kalawan darurat pala tastagil maka ulah katukul anjeun piha dina itu asbu bil ilmi fikih ulah ilmu fikih wal akhlaqi jeung ilmu akhlak wa usul jeung ilmu asal wa kalami jeung ilmu kalam wa amsalihah jeung umpamana itu kalam. Lamun nyaho anjeun umur urang teh saminggu deui maka didinya orang ulah rek ngaji ilmu fikih, ulah ngaji ilmu akhlak, ulah ngaji ilmu usul, ulah ngaji ilmu kalam dalam nahwu sharaf. Yang contoh-contoh nanti. Naon sababna? Li anaka karena sanyana anjeun eta talamu nyaho anjeun ana hadhil uluma kana sanyana ieu pirang-pirang ilmu eta la tugnika tunjukikeun ilmu ka anjeun. Sabab moal bisa tereh gitu. Mau bisa tereng ngaji fikih akhlak usul kalam mau bisa tereng. Sedangkan ilmu sakumaha deui umur sakumaha deui saminggu deui kudu kumaha tuluy diajina lamun geus kitu jika urang geus karolot bal tas tagilu balik takatungkul anjeun bi muraqabatil qalbi kalawan muraqabahna hate. Jadi lamun nyaho urang umur teh saminggu deui atuh ulah loba pikiran fikih ulah pemikiran na ilmu alat. Naon sababna? Eta mah moal nyukupkeun waktu nu sakedeung. Sedangkan ilmu umur sabaraha deui teh? Saminggu. Kumaha tuh? Katungkul ku memeres hate jeung pangeran. Cing muraqabah ati teh ka pangeran. Terus naon deui? Wa marifati sifatin nafsi jeung ilmu marifat sifat nafsu supaya husnul khatimah pan saminggu deui ilmu umurna oge. Wal iradi jeung ngabalieurekeun an ala ikid dunya tina pirang cumantel kana dunya. Terus bersihkeun eta hate tina cumantel kana dunya. Nabet ulah ngaji ilmu fikih, ulah ngaji ilmu alat, ulah ngaji ilmu hadis kudu beres hate, beresan nu geus saminggu dikapaeh mah. Naon sababna? Sabab jalma nu maot salamet teh nu kumaha? Illa man atallaha biqalbin salim, kecuali jalma maot mawa hate anu salamet teh eta supaya kitu bersih hatena. Wa tuzaki jeung ngabersihkeun anjeun nafsaka kana diri anjeun. Terus sina ngabersihan diri anjeun an akhlaqid damimati tina pirang-pirang akhlak nu tercela. Wa tastaqilu jeung nungkulkeun anjeun bi mahabbatillahi taala kalawan cinta ka Gusti Allah. Terus tungkulkeun supaya ati cinta ka Gusti Allah. Wa ibadati jeung ibadah ka Allah wal ittisafi jeung kasifatan bi ausafil hasanati kalawan pirang-pirang sifat anu sae. Apa brek naon eta mah? Tek pae saminggu deui pan tadi. Lamun dibere nyaho gitu. Atuh tong jauh-jauh kieu reunan. Nya cek logika ieu mah tapi da umur mah rahasia Allah. Lamun eta ngaji jeung ini
aki-aki eta cina bareres katena cina ini kade salamina hati kudu sareng jeung Allah ka Allah we emutna teh kitu teu marokobah bersihan tina kotor hatinya kak mak manunggus karawat eta ngaji sok aya gini nyempung ini wungkul kalau gitu cepet sadar tuh semangat senang nungaraan yang ngaji ini wungkul geus tujuan dunia di mana gitu cek logika di stere parae eta gitu illa wa yumkinu kecuali ngawangangkeun naon ayyakuna aya naon mautuhu mautna ieu si jalma pihi dina itu yaum dina itu poe. Nah wa yumkinu jeung ngomongkeun wa yumkinu jeung ngamungkinkeun gitu aya wa yumkinu jeung ngamungkinkeun naon ayyakuna aya naon mautuhu mautna jalma eta pihi dina itu poe. Wallahu a'lam bishawab. Duh, esenya. Oh, itu kebagian itu teh karena kita bisa kamu lamun ihyan. Dumnus beak kalau betul sauk. Nyawan juarin pasolin baru proposalnya. Bahjatul wasail. Taman Subara. Surah Mi'raj ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini kita lagi nih selama aman salapan cabut gitu. Oh iya palingan nilep. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Nanti wasyarra bi qala tanya Parawa mangkanya rioskeun saha Sabitun Sabit al-Banani. Di hadis riwayat Usamir nyarioskeun Sabit al-Banani an Anas kata piti Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sanyanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngadawuh Rasul
utitu didatangan kaula bil buroki kalawan burok ya burok sumping ka nabi wahwari burok teh kade disalah nyipatan burok lain awal gulis awak netet awak muni sama lukisan orang-orang Yahudi banyak nabi tertumpak itu dalam penghinaan itu cek dina kitab Yanul Talibin mah bisa diimah boga nu kitu laan mal asup malaikat rahmat naon atuh burok teh bahwa di burok eta ada batun tutumpakan abiadu nu bodas tawilun nu panjang jangkung pokol himari saluhureun himar wadunal bighali sahanapeun bighal jadi burok mah saluhureun himar sahanapeun bighal burok ya dong nyimpen ieu burok habirahu kana sukuna ieu burok indal muntaha torpihi dina tempat panungtungan paningalina ieu burok dina tempat panungtungan paningalina burok parokib tu mangka tumpak kaula nabi tumpak burok pasaro mangka indit ieu burok bi mawa kaula hatta utitu sehingga didatangkan kaula bi baitil muqaddas kalawan baitil muqaddas parobatuhu makanya cang kaula karena itu burok bil halqati kalawan buludan halqa mabunderan buludan alati yuratibu anu sok nyancang biha kalawan halqa saha al ambiyau pirang-pirang nabi keur islamnya tadi Baitul Muqaddas burok nate dicangcang dina aih di buludan parati nyancangna para nabi karena sesatuan di dinya terus gitu sumadakhal tu tuluy asup kaula cenah al masjidah ka masjid masjid di Baitul Muqaddas di majelis naon masjid naon teh al aqsa kana ladzi asra ya di masjidil haram ila masjidil aqsa salatun nabi di Masjidil Aqsa pas salat itu maka salat kaula pihi di Masjidil Aqsa rakaat ini karena 2 rakaat cuma kharajtu tuluy keluar kaula pajani maka datang ke kaula sajibilu malaikat Jibril diinain kalawan wadah terus beres salat datang malaikat Jibril mau wadah 2 wadah nanti min khamrin tina arak wa inain jeung wadah min labanin tina susu aya 2 wadah nyaeta arak jeung susu terus kumaha tah pahtar tu maka milih kami alabna kana susu nu dicanaku nabi cai susu Pakala maka ngadawu Jibril malaikat Jibril alaihi salatu wassalam ikhtartu ikhtarta nyokot anjeun al fitrata kana kasucian anjeun nyokot anu suci nu alus tu nyokot arak maka lamun nyokot arak bakal loba umat nabi nu ngarinum arak cacak-cacak nabi nu dicanaku nabi susu mobakene minum arak. Nah kitab tafsir sawi ke dina wengian Lailatul Qadar
malaikat tatanazzalul malaikatu warruhu fiha. Alungsur para malaikat ka dunya taeta seueurna malaikat leuwih loba min adadir rimali, leuwih loba batan batu krikil. Jadi malaikat tatanazzalul malaik hanya di tafsir sawi. Lalungsurna malaikat kamu kabumi teh leuwih loba ti batan batu krikil nu aya di dunya. Jadi loba keneh malaikat batan batu krikil ke malaman Lailatul Qadar. Eta malaikat kabeh arasuk ka imah-imah jalma ulung salam ngadoakeun kecuali imah nu tilu moal kaasupan. Aya tilu imah nu moal kaasupan ku para malaikat nalika Lailatul Qadar. Ieu dina tafsir sawi aya dina surat Al-Qadar. Hiji imah anu jerona tukang minum arak. Naon we sabangsana arak gigi kajen non pel gitu. Cimeng supaya ngeplay cenah. Kenapa ngeplay? Kedua imah nu aya jerona qati'ur rahmi pegat jeung dulur baraya. Pegat jeung dulur, pegat jeung baraya teh moal kaasupan malaikat dina Lailatul Qadar. Padahal malaikat teh leuwih loba batan batu krikil nu lungsurna teh. Tapi eta malaikat teu lungsur ka eta imah mah. Sabab di dinyana aya tilu perkara. Kaopat jaman sok dahar daging babi. Enya katilu. Malaikat nesok jelema nu sok ngadahar daging babi moal kalingihan ku para malaikat. Padahal di langit kosong cenah teh. Tafsir sawi biasa dibuka nu gaduh nya surat Al-Qadar. Malaikat teh kabeh ngalungsur ku malaikat Jibril warruhu fiha biidni rabbihim. Warruhu jeung malaikat Jibril mawa balad-baladna, mawa para malaikat ka muka bumi ieu sehingga jelema-jelema kalingihan gitu. Kueta para malaikat cuma nu tilu tadi moal kada nginum arak jauhan. Moal kedatangan ku para malaikat. Oh ka dieu. Karena geus tungtung lagi lah cenah naon. Kaasuken tong elok-elokan keur mau ditinggalin pek elok-elokan begitu telat. Allah Akbar. Dina tafsir sawi dan pada laki tafsir sawi dulu boleh. Lailatul Qadarnya nutas tadi nu baru. Tafsir. Tafsir sawi nu baru. Kulit kaopat. Cirina zaman nurek di Lailatul Qadar tadina bulan puasa aya cirina na tafsir sawi. Salila Ramadan teu pernah katinggalin salat berjamaah nu tilu waktu. Maghrib, isya, subuh. Ese teh ngajagana. Itu maghrib kapung-kapung bawa batur baru ka di imah. Jadi ka masjid genean berjamaah tuh. Areueuh gitu. Dalahar eta. Dia persepsi dina nuzulul Quran dina tafsir sawi dijelaskan. Kan ayatnya teh kieu ini jadi masalah di tengah-tengah masyarakat. Kan rata-rata nuzulul Quran teh malam sabaraha? 17.
Nah, dina Quran aya inna anjalnahu fi lailatul qadri. Sanyana kami nu agung ngalungsurkeun kami nu agung kana Quran teh fi lailatul qadri dina pentingan Lailatul Qadar. Quran teh diturunkeunna dina pentingan Lailatul Qadar. Turunna Quran teh cek ayat inna anjalnahu. Sementara Lailatul Qadar pan disamarkeun. Sehingga lamun aya jelema nadar kieu. Dina kitab Najatul Majalis ya, keteranganna. Lamun hasil pemaksudan kuring rek salat sunat 2 rakaat dina pentingan Lailatul Qadar, kitu nadarna. Sementara Lailatul Qadar samar. Maka wajib ka eta jama unggal peuting di tanggal 1 Ramadan nepi ka tanggal 30 salat 2 rakaat eta. Wajib sabab samarna naon Lailatul Qadar. Terus kusabab aya lungsurna Al-Qur'an dina pentingan Lailatul Qadar, terus diperingati turunna Quran tanggal sabaraha? 17. Maka teh saeutik nu nyangka Lailatul Qadar malam 17. Sabab cenah turun Al-Qur'an jadi dia nyata. Ieu turun Al-Qur'an 2 tahap ya. Inna anjalnahu fi lailatul qadri mah ieu ayat ngadalilan lungsurna Quran tilahil mahfud ka langit dunya. Inna anjalnahu ieu mah. Jadi ngadalilan inna anjalnahu fi lailatul qadri. Kami geus nurunkeun kana Al-Qur'an dina pentingan Lailatul Qadar. Ta ieu lungsurna Quran nyaeta tilahil mahfud ka langit dunya. Dicanak ku malaikat Jibril. Ana Jibrilah sanyana malaikat Jibril eta amlau ngadikte malaikat Jibril teh. Ala malaikati sama idunya kasakabeh malaikat langit dunya anu di langit dunya didikte Quran 30 juz ku malaikat Jibril. Ditarulis tah ku sakabeh malaikat nya di langit ka hiji. Tos kitu pakatabuhu maka nuliskeun ni malaikat nya di langit ka hiji fi suhufin dina pirang-pirang lembaran. Lembaran. Tah, lembaran eta geus ditulis ku para malaikat, disimpen ku Allah teh. Di mana nyimpenna? Wa kana tilka suhuf fi mahalin min tilka sama, disimpen di eta langit. Terus panyimpenan eta Quran anu ditulis ku para malaikat disebut Baitul Izzah. Bait di mana sana? Baitul Izzah. Tah, anu tanggal 17 Ramadan mah lungsurna Quran ti Baitul Izzah ka dunya. Harus lungsurna Quran ti Baitul Izzah ka dunya ieu tanggal 17 Ramadan. Ayatna mana? Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Quran. Beda maksud eta ayat. Inna anjanahu fi lailatul qadri mah lungsur Quran tilah mahfud ka mana? Langit dunya. Ti langit dunya dilungsurkeun ku malaikat sebagai ka nabi eta tanggal sabaraha? 17 ayatna syahrul Ramadan alladzi gitu. Ini tafsir Sawi. Kedua, masa itu penjelasannya nak deh. Sebab anu bakti saeutik nu nyangka Lailatul Qadar tanggal 17. Padahal idenya diturunkeun naon? Quran padahal eta mah di mana? Di Loh Mahfuz, di mana? Di Baitul Izzah kan? Dunya tanggal 17 mah. Ayati Lahil Mahfuz ka langit ka hiji mah wangi Lailatul Qadar teh apa? Betul. Ya. Lailatul Qadar teh ai Lailatul penting, ai Qadar teh takdir. Jadi pentingan takdir. Nah, naon sababna? Jadi na tafsir Sawi ya. Ieu pagedrung deui jeung nisfu saban kira teh. Mun teh apal mah. Sehingga tatkala nerangkeun pentingan Lailatul Qadar teh penentuan sakabeh takdir manusia. Pan anu ngarti mah anu ngajina memperhatikeun ongkot cenah dina nisfu saban pan gitu. Nah, biasanya pertanyaan itu perlu penjelasan. Nyata dina wangian Lailatul Qadar teh eta teh mana li anallaha ta'ala sanyana Allah taala yuqaddiru nakdirkeun Allah pihak dina eta pentingan Lailatul Qadar teh
makana perkara yasau nu ngersakakeun Allah min amrihi tina perkara Allah. Mana min amrihi teh min amril maut perkara maut wal ajal wa rizqa wa sya'id kabagjaan kacilakaan wa syaqiyun dina wengian Lailatul Qadar. Ari eta cenah nisfu Sa'ban naon kitu terus kitu geus ditangtukeun ku Allah teh si A si B na teh nasibna teh dina wengian Lailatul Qadar wa yusallimuhu masrahkeun Allah kana eta katangtuan manusia ila mudabbiratil umur ka mudabbiratil umur. Aya malaikat anu eta malaikat disebutna mudabbiratil umur. Saha malaikat mudabbiratil umur? Wahum ari malaikat mudabbiratil umur opat. Hiji Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Nah, disimpen tadi opat malaikat. Ari anu terjadi di nisfu Sa'ban, nah, eta mamana wa taslimuhu lil malaikati Lailatul Qadri. Itu. Eta mah nu dipasihkeun dina wengian Lailatul Qadar teh dina nisfu Sa'ban. Jadi kieu dina wengian nisfu Sa'ban Allah nguruskeun sakabeh takdir manusia. Dina wengian nisfu Sa'ban. Nah, geus di ku Allah ditangtukeun takdir si asibena dipasrahkeun ka malaikat apa tadi? Itu. Tos dipasrahkeun ku malaikat dipasrahkeun ku Allah dina wengian nisfu Sa'ban ka malaikat nu opat tadi tah di ACC nama dina wengian Lailatul Qadar gitu. Di ACC nama di dinya. Di ACC nama. Jadi dina wengian nisfu Sa'ban ditangtukeun si anaha panjang umurna naha ponokan ari cina kumaha geus dituliskeun tulisan dipasrahkeun ka malaikat nu opat. Nu opat tadi Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail disebut mudabbiratil umur. Tah. Allah teh ngadawuh deui, malaikat Jibril takdir si eta nu basa dibikeun di bulan Sa'ban sok tanda tangan ACC gitu. Berlakukeun. Tah. Patena mah gitu. Engke dina wengian Lailatul dirobah atawa henteu nadita. Di dua kali ketentuan jalma teh hiji dina wengian nisfu Sa'ban mah ieu mah dituliskeun wungkul dipasahkeun ka malaikat nu opat. Disahkeun henteuna engke dina wengian naon? Lailatul Qadar. Jiga naon atunya? Bupati ka DPR. Nya kitu tah. Ya. Kebijakan bupati lamun teu ditandatangan ku DPRD jadi moal ya gitu ya. Jadi ketahui ketentuan imam dibalik tapi itu mah contohna deh dari mana Allah nu nangtukeunana cek Allah teh sok si eta tamahan umurna ACC anu teu geus ditangtukeun bulan Sa'ban teh gitu. Jadi dua kali ketentuan. Jadi harus dina tafsir sawi lajeng dina Lailatul Qadar aya ciri-ciri ngan cenah ya ciri-ciri loba ciri teh. Nya di antarana nu meunang Lailatul Qadar mah Syekh Nawawi. Ieu abi sabaraha kiai nya nampi riwayat Syekh Nawawi meunang Lailatul Qadar. Ya. Bari jeung beda-beda kiaina teh tapi ngadongkeunna kitu. Kieu ibuna Syekh Nawawi itu cenah juga kandungan ju ngandung Syekh Nawawi ari baheula mah pan jarang jelema boga caya di jero imah teh. Ibuna jam 1 Janari keluar ti bumina ka walungan ngelek boboko maksad bade ngisikan. Nit kawalungan jam 1 peuting teh ibuna Syekh Nawawi teh. Bade ngisikan. Nepi kawalungan tangah ka langit bulah. Bulah langit teh. Parat anteng we Gusti, ieu teh Lailatul Qadar teh so dibuna Syekh Nawawi. Anteng we ningali naon?
keindahan di langit bulah. Eta kayak ciri-ciri zaman di bare Lailatul Qadar ku Allah. Anu menang cirina aya nu henteu. Bareng anteng ningali eta beulahna langit. Ingat pandak nyisikan itu. Barang tungkul kek nyisikan kana eta beas nu aya dina boboko. Barang ditingali robah eta beas nu dina boboko jadi emas kabeh. Di emas susah boboko. Tos gitu ibuna nangis. Guru ka kandungan teh. Cek ibuna Senawi kieu. Gusti mun setia ieu buruh tina Lailatul Qadar teu hayang kami emas boboko. Lamun seutnya mah ieu Lailatul Qadar tah ieu budak di dina jero beuteung. Ieu emas tukeran ku ilmu. Ieu budak nu dina jero beuteung sing boga ilmu, ilmuna salam dunyaeun kitu. Tak paingan ilmu senawana salam dunyaeun. Gusti lamun sebener ieu Lailatul Qadar, ieu emas tah hayang cenah emas sababoko ieu. Gentian Gusti ku budak abdi sing jadi ulama anu ilmuna salam dunyaeun. Begitu lahir lalaki nyana ilmu salam dunya bahkan pangkatnya gak naon Sayyidu ulama ul Hijaz, rajana ulama Mekah Madinah, hartosna ulama-ulama pada waktu harita. Dina waktu harita ulama-ulama Mekah Madinah atuh eleh kabeh di sana. Ini ciri zaman menang Lailatul Qadar. Itu udah untung kacida menang Lailatul Qadar. Enak ieu sok. Ibadah tinu sapeuting eta ngabanding ibadah 83 tahun 4 bulan. Ibadah dina peuting eta ngabanding kana ibadah 83 tahun 4 bulan. Lamun jelema dibere umur 80 anu 83 tahun 4 bulan teh pernah dipake maksiat saeutik-eutik aja. Plus eta mah 83 tahun teh dipake naon? Ibadah. Ayeuna urang ku Allah dibere umur misalkan 80 we lah. Tahun 80 we pas ke. Eta 80 catang itu dipakai ibadah kabeh. Potong balik. Itu ibadah tadi potong balik. 15 tahun dipotong. Berarti kali sabaraha tah? 80 cukup 15. 65. Nu 65 geus balik. Can langsung ibadah geus balik teh. Masa muda. Oh bener Pak Asep. Masa muda. Serang lah ku boger. Dorakari teh teh. Usang kasalang ku masa muda, masuk main bola, pokok salat asar. Dengar teh geus 40 tahun. Intung lah, mimiti memperbaiki diri kalakuan teh rata-rata umur 40 tahun. Berarti 40 tahun. Dina 40 tahun eta da sok rajin nih maksiat mah di kumaha. Dipigawe nyoting sabaraha tahun sesana nu murni dipake ibadah. Tapi lamun jelema menang Lailatul Qadar atuh geus eta mah. Kasilap kupet ibadah sapeuting nu 80 tahun. Khairun min alfi syahri. Kasilap. Lamun urang dibere umur kurang, contoh misalkan dibere umur 50 tahun ku Allah teh. Pernah manggihan Lailatul Qadar sakali disukup ke mada ke surga masa itu. Berarti geus aya bonus teh, aya leuwih. Nya umurna kan 50 tahun. Aya ibadah dengan Lailatul Qadar 83 tahun. Saya bonus leuwih Gus eta mah untung mah kitu. Ibadah Lailatul Qadar. Nah, kumaha carana cenah? Urang kudu biasa Syekh Ahmad Sawi mah. Ya, dina pentinganna teh cirina teh kilatun nabihil kila kal kila saeutikna gogogna anjing anjing nu disada. Mate tah malaikat lalu sur anjing teh wani disada ada penting eta. Wa nahikil hamir cirina teh hiji eta teu ayana saeutikna kilat masa eutik. Saeutikna ngagogogna perang-perang anjing. Terusna wanahikil hamiri jeung ngaberehna himar teu aya. Terus ningalina saban-saban makhluk sajidan lillah.
ningali makhluk nu keur sarujud ka Allah. Lu ka makhluk apa aya makhluk keur sarujud ka Allah eta ciri menang Lailatul Qadar. Mun ningali nu kitu. Itu dibere kabeh. Ngan ciri mun ningali nu kitu berarti eta kolot ditemukeun naon? Atawa ngadenge saban-saban perkara nu keur darikir ka Allah kulisanna. Eta uping nu guru nu keur dalikir ila ciri Lailatul menang Lailatul Qadar. Terusna baljah mudiatan musyriqatan. Bunga ya hate penting ieu jadi asa bunga. Ya. Kita maka dina kitab wayam bagi jeung misti liman pikeun jalma wasih sako anu masakat alaihi ka itu jalma non tulul kiami nyaringna sapanjang peuting Lailatul Qadar mah beunangna pun nyaring sapanjang peuting pangihna teh mun nyaring sapanjang peuting bisa panggih jeung Lailatul Qadar nyaring nepi ka jam 12 dan 12 sare artinya moal itu nyaring sapanjang kita lamun urang teu mampu cenah ye nyaring sapanjang peuting maka cara-carana kieu meh meunang Lailatul Qadar yang bagi misi liman pikeun jama sako nu masakat ripuh alaika itu jama non tulul kiami nyaring sapanjang peuting molor kita ripuh di bawah nyaring teh kudu kumaha tah hiji cenah ayata jadi kudu ayata khayyaro kudu milih-milih si jalma makana perkara waroda nu kawarin ieu jalma fi qiraatihi dina maca da jalma teh kasrata sawabi anu loba ganyarana. Jadi dina peuting-peutingan ganjil lamun moal naon moal melek gitu urang kudu ngalobakeun babacaan anu loba ganyarana teh seperti mana dina ieu ka ayatil kursi seperti maca ayat kursi 3 kali 4 kali sabab kawari dina hadis kieu anna hasannya ayat kursi eta afdalu ayatin pangutama-utamana ayat budaya pangutama sakabeh ayat kursi terusna wa ka awakhiril Baqarah seperti akhir surat Al-Baqarah tinulillahi macana sehingga ya hadis kieu lima warada man qama sahaja manu salat tapi kudu salat macana tanu dua eta teh sahaja anu salat bihima kalawan itu ayat kursi jeung akhir surat Al-Baqarah fi lailatin di peuting kafatahu mangka nyukupkeun iya ayat kursi jeung akhir Al-Baqarah teh kaeta jama. Jadi lamun urang salat 2 rakaat kahiji sabada Fatihah ayat kursi rakaat kadua sabada Fatihah Al-Baqarah maka keur eta jama katafahu nyukupkeun ieu 2 ayat kaeta jama maksudna nyukupkeun teh naon nyukupkeun teh maka cukup ibadah dina peuting eta ku eta berarti sarua jeung ibadah sapanjang peuting. Jika dia orang sholat witir rakaat kahiji ayat kursi rakaat kedua akhir surat Al-Baqarah maka eta sarua jeung ngabanding kana nyaringna putih dipakai ibadah padahal urang nama karena apa? Kerkerek urang tapi kajaranna ngabanding seperti itu atau dina qobliyah isya qobliyah isya yeuh rek kunaon ku ayat kursi rakaat kahiji rakaat kadua ku akhir surat Al-Baqarah panjang teuing seperti eta atawa maca surat Al-Jaljalah 4 kali 5 kali hitungan aku mah Al-Jaljalah sabab maca Jaljalah gede ganjaranna li annaha ta'dilu nisfal Quran sebab sakali maca surat Al-Jaljalah
sarua jeung maca setengah Quran. Ari setengah Quran sabaraha juz? 15 juz. Maca surat Al-Jaljalah sakali eta sarua jeung maca Quran 15 juz. Berarti lamun 2 kali satamatan, mun 2 kali satamatan. Kira-kira lamun maca Quran satamatan ti jam sabaraha ka jam sabaraha? Ya saputing. Sebulan. Satamatan. Saputing we, anggap eta maca Quran saputing. Maka tatkala urang maca surat Al-Jaljalah 2 kali ngabanding maca Quran saputing gitu. Sabab sakalina sarwajeun tentang Quran. Ya tips ti sanu ngarang kitab tafsir Sawi teh? Syekh Ahmad Sawi. Al-Alama Syekh Ahmad Sawi Al-Maliki. Madhabna Maliki. Dia lamun henteu kitu ge nya dina melekan teh bacakeun Al-Jaljalah maca 2 kali. Eta boga ganyan urang maca Quran satamatan. Atuh mah kukul 3 kali. Sarua teh satamatan. Eta atuh ringan gitu teh. Nah, terus nanti naon? Atawa yang ngalobakeun istighfar, tasbih, tahmid, tahlil jeung marwana dzikir jeung sholawat dina wengi Lailatul Qadar teh. Kan eta kabeh amalan sunnah, nu alus ku amalan wajib musian teh. Panas ku ngaji we geus. Terus aku geus ngaji lah gitu. Aya hadis kieu ya. Man sholina hadisna bulan puasa. Man shola al-maghrib wal isya fi jama'atin dina berjamaah faqad akhada maka tempat nyokot menang si jamaah bi haddin wa firin bagian tina min lailatul qadar tina bagian lailatul qadar. Di bulan puasa eta maghrib, isya jeung subuh terus riwayat subuh. Atuh. Ulah ditinggalkeun berjamaah di waktu tilu eta. Saoba naon? Sabab eta geus menang tina bagian Lailatul Qadar. Jadi ieu Syekh Ahmad Sawi Al-Maliki mere amalan-amalan nu ngabanding kana Lailatul Qadar. Terus mana deui? Faqad warada man qala sahajama nu maca jama la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim salasa maratin 3 kali kana mangka aya jalma kaman seperti jama adroka anu mengihan jama Lailatul Qadri yang penting Lailatul Qadar payah bagi al itian nu maka kade prayogi dibaraca eta doa teh ceuk Muhammad Sawi bidzalika kalawan eta lapan kula itu nunggal penting lamun maca la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim 3 kali ieu ngabanding sarua jeung ibadah 1000 bulan. Baca 3 kali teh la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim 3 kali eta ngabanding kana Lailatul Qadar. La ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. La ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. La ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. La ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim 3 kali eta
maka ganyarana ngabanding karena ibadah 1000 bulan macam 3 kali itu. Apa kasarate diulangi deui. La ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. Moga dua tafsir sawi dibuka wae tafsir sawi. Aya di tafsir sawi dah. Dina jadi kaopat. Terus nawan deui nu ngabanding kana ibadah Lailatul Qadar qobla Isya 4 rakaat. Qobla Isya 4 rakaat. Eta teh ngabanding kana Lailatul Qadar. Qobla punten. Ba'da Isya salat sunat 4 rakaat. Eta ngabanding kana ibadah Lailatul Qadar. Sehes dah hese atuh aya Lailatul Qadar teh sugan ku amalan nu kadarit tu ka udagna kitu. Ya. Hadisnya man shalla saja manu salat arba'an kana 4 ba'dal isya sabada isya kunna ka qadrihina min lailatul qadri. Maka eta jama sarojeng jama nu meunang Lailatul Qadar ba'da isya itu. Jadi sarojeng ibadah 1000 bulan ba'da 4 teh. Bola 4 cenah 2 getara. Dibuka wae nya dina kitab tafsir sawi jilid ka-4 dina surat Al-Qadar. Kita kudu bisi engke makanya isukan teh nujul Quran 17 Ramadan dianggap Lailatul Qadar di dina sanes. Lailatul Qadar mah ti langit ka ti Lauh Mahfuz ka Baitul Ijah, ti Baitul Ijah ka dunya eta kara 17 Ramadan. Tangan aya nu moal asup teh tilu moal asup malaikat ya. Di mana di imahna aya tukang mabok, aya nu mutuskeun silaturahmi, aya nu naon eta teh? Daging babi. Suma urija tuluy ditaikeun sahabina kaula ila samai kalangit di Masjidil Aqsa naik kalangit. Pastab taha mangka menta muka sa Jibril malaikat Jibril cuma ka Jibril bukakeun pantau langit ka hiji. Pokoknya ditaruh sejarah man anta sari anjeun. Kala ngada malaikat Jibril ari kaula eta malaikat Jibril asalna ana Jibrilu. Abdi si malaikat Jibril juga urang kitu ingatnya. Enten cek di luar teh cuter teh mangga saya eta itu kan. Jadi aya bahasa kita aya di tuna. Malaikat Jibril ge mau ajung-junanna Isra Mi'raj langit kayak ditetaikeun Assalamualaikum cek di lohong saya eta abdi cenah Jibril eta waman jeung malaikat Jibril. Terus gitu ditaruh sedaya. Pakila man anta qala Jibril. Kila waman maka jeung saha eta jeung moal batur ning saha? Waman maka. Waman jeung saha jama maka sarta anjeun. Qala ngadawuh ieu
maka Jibril Muhammadun tak serang Nabi Muhammad. Kila ditaros di waqad bu Isa jeung teman-teman diutus saha ilaihi Muhammad geus dipiwarang ku Allah ieu Muhammad naik ka langit. Qala cenah ngadawu maka Jibril qad bu Isa teman-teman diutus saha ilaihi Nabi Muhammad. Karena dibuka. Paputi mangka dibuka ieu bab ieu pantok lana pikeun abdi sadaya duaan. Faidan bareng dibuka teh ana ari kaula eta bi Adam penak jeung Nabi Adam alaihissalam. Di langit kahiji penak jeung Nabi Adam. Umata marhaba maka ngabahagiakeun Nabi Adam bika kaula. Terus dibahagiakeun disambut. Wada'a jeung ngadoa Nabi Adam li ka kaula bi khairin kalawan kaalusan. Doakeun ku Nabi Adam. Suma urija tuluy ditaikeun deui sahabina kaula ila samai saniyati ka langit kadua. Pastab ta'ama kamenta muka saha Jibrilu malaikat Jibril. Pakila mangka ditaros man ari saha jalma anta ari anjeun. Qala ngadawu malaikat Jibril Jibrilu ari kaula eta malaikat Jibril. Asana qala anna Jibrilu. Wakil ajeng ditaros waman jeung saha jama maka sarta anjeun saha eta ngilu ka anjeun. Qala ngadawuh ieu malaikat Jibril Muhammadun nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Kila ditaros di waqad bu Isa teman-teman diutus saha ilaihi itu Muhammad. Qala ngadawuh malaikat Jibril qad bu Isa teman-teman diutus saha ilaihi ieu Nabi Muhammad. Terus ditanya kitu mah paputiha mangga dibukakeun itu bab lana pikeun abdi sadaya muka. Faidan maka kaget eta di langit kadua. Ana ari kaula tabi ibnayil khalati kalawan dua putra bibi. Isa bin Maryam tegasna Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria terus Yahya bin Zakaria sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wasallam alaihi. Berarti Nabi Isa jeung Nabi Zakaria mah aya di langit ka mana? Kedua. Parahaba mangka ngabahagiakeun ieu Nabi Isa jeung Nabi Yahya bi ka kaula. Wada'awa jeung ngadoakeun ieu Nabi Isa jeung Nabi Yahya ilaya di ka kaula li ka kaula. Bi khairin kalawan kaalusan didoakeun tadi langit kadua ku Nabi Isa jeung Nabi Yahya. Suma urija tuluy ditaekeun deui binas kalawan kaula sahabina kalawan kaula kana langit kahiji. Paputi ama ditanya deui saeta jeung saeta geus diutus can kitu. Paputi ama ka dibukakeun ieu pantolan nabikeun abdi sadaya paidan mangka kaet ana ari kaula eta bi Yusuf penak jeung Nabi Yusuf. Jadi Nabi Yusuf aya di langit sabaraha? 3. Waidan nalika kitu huwa ari Nabi Yusuf ini Nabi pernah jungjungna pernah Nabi Yusuf. Qad utiya teman-teman diberi Nabi Yusuf desatrul hasani kana satengahna kaalusan. Parohaba mangka ngabahagiakeun ieu Nabi Yusuf bi ka kaula. Wada'a jeung ngadoakeun Nabi Yusuf li ka kaula bi khairin kalawan kaalusan. Suma urija tuluy ditaekeun sahabina kaula ila samai rabiati ka langit kaopat naik ka langit kaopat. Pada karomaka nutur ieu malaikat Jibril mislahu kana umpamana itu langit kahiji. Paidan mangka kaget ana ari kaula eta bi Idris penak jeung Nabi Idris. Jadi di langit disati ka langit ka genep. Paidan mangka naringa kitu ana ari kaula eta bi Musa penak jeung Nabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa mah aya di langit ka genep. Penak di dinya jeung Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad.
Paidan maka kaget anari kala Nabi Musa rata Nabi Musa parohaba maka ngabagiakeun ieu Nabi Musa bi ka kaula wadaa jeung ngadoakeun Nabi Musa li ka kaula bi khairin kalawan kaalusan summa urija tuluy ditaekeun di sahabina kaula ila samai sabiati ka langit ka 7 Paidan maka kaget anari kaula eta bi Ibrahim tepang jeung Nabi Ibrahim. Di langit kalimat tepang jeung Nabi Ibrahim. Langit seberapa? Kalimat. Ke 7. Musnidan anu nyarande dohrohu kana tonggongna itu Nabi Ibrahim ila baitil ma'muri ka baitul ma'mur. Terasna ieu Nabi Ibrahim teh nyarane ketongong nanti kana baitil ma'mur. Pada maka ieu huwa ari ieu baitil ma'mur teh tayadhuluhu ngasup arasup ka itu baitil ma'mur kula yaumin saban-saban poe. Sa'asabuna malakin sabuna alfa malakin 70.000 malaikat masyaallah. Jadi unggal poe ka Baitul Ma'mur teh sok arasup 70.000 malaikat. Sumalaya unduna tuluy tara baralik deui itu para malaikat ilaahi ti Baitul Ma'mur terus ka mana nya? Bang belasana ka mana eta Baitul Ma'mur? Nah, itu Sumalaya uduna tuluy teu baralik deui itu malaikat. Baralik deui cing saricing di mana di Baitul Ma'mur nya. Teu baralik deui teh malaikat teh. Ilaahi ti Baitul Marsuma duhiba. Tuluy dilempangkeun sabi kaula teh langit ka-7 dilempangkeun ila Sidratil Muntaha ka Sidratul Muntaha. Waidan tatkala kitu waraquha ari dauna itu Sidratul Muntaha kaadanil pilih seperti pirang-pirang ceuli gajah. Jadi dauna tangkal Sidratul Muntaha juga ceuli gajah. Waidan jeung nalika kitu samruha ari buahna itu Sidratul Muntaha kal qalali seperti qalali dan bonteng. Pala magosyaha gosya nyelap pala magosyaha mangka samang-samangsa asup kaitu Sidratul Muntaha min amrilai tina perkara Allah naon perkara gosyaha anu asup ieu perkara kana itu Sidratul Muntaha tagoyorot barobah can di mageus asup teh barobah. Pamamang kata aya sahadun hiji jama min khalqillahi ti makhluk Allah jasatnya nu kawasa ieu ma ahad ayan ataha yen nyipatan iya si jalma karena itu iya si ahad karena itu Sidratil Muntaha teh nu mampu nyipatan min husniha tina alusna itu Sidratul Muntaha. Pa awaha maka ngawahyukeun salo Gusti Allah ya ka kaula makana perkara awaha nu ngawahyukeun Allah. Wa farada jeung madukeun Allah alaya ka kaula khamsina kana 50 nana salatan salatna.
50 kali salat asar mah fi kulli yaumin dina saban-saban poe wa lailatin jeung saban-saban peuting. Panajatu mangka turun kaula hatta intahaitu sehingga tepi kaula ila Musa ka Nabi Musa. Turun deui tah penak jeung Nabi Musa. Faqala maka ngadawuh ieu Nabi Musa, manaon parada nu geus mardukeun saha Allahu Gusti Allah, naon nu geus dipardukeun ku Gusti Allah. Ala umatika ka umat anjeun kudu ngucap kaula khamsina sholatan kana 5 pirang-pirang salat. Fi kulli yaumin dina saban-saban poe wa lailatin jeung saban-saban peuting. Qala ngadawu Nabi Musa, irji kudu balik deui anjeun ila rabbika ka pangeran anjeun. Pas alhu mangka kudu menta anjeun ka itu rabbi antah bipa kana yen diringankeun. Ringankeun itu 50 salatan. Fa inna umataka mangka sanyana umat anjeun eta la yutikuna. Moal kuat ye si umat talika kana itu 50 waktu salatan. Pa ini mangka sanyana kaula cek Nabi Musa qad balautu teman-teman muji kaula Bani Israil ka Bani Israil wa khabartuhum jeung mawa kaula ka itu Bani ka Israil. Parajatu mangka balik deui kaula ila rabbika pangeran kaula pakutu mangka ngucap kaula ya Rabbi he pangeran abdi khafif moga ngentengkeun Gusti an umat ti umat abdi. Pahatta mangka nurunkeun ieu Rabbi aniti kaula khamsan kana 5. Jadi we 5 rakaat. Parajatu wallahu alam bisawab. Moga manfaat barokah kasadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Dadi wal ikram. Ya Allah na Gusti abdi nyuwun Gusti ya Allah keberkahan ieu pangaosan berkana sasi Ramadan. Mugi-mugi abdi sadaya dipanjangkeun yuswa bari getol ibadah tur elino kesehatan. Muga-muga berkahan ieu pangaosan berkana sasi Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ngahapunten kana sadaya dosa-dosa urang sadayana zahir batin sing dihapunten ku Allah ta'ala. Dosa ageung dosa alit nu kahajat moga-moga berkah ieu pangaosan Allah ta'ala sing ngahapunten ku urang sadayana. Moga-moga Allah ta'ala ngabagjikeun ka urang ti dunya para tugi ka akhirat. Moga-moga Allah ta'ala ngamuliakeun ka urang sadayana ti dunya para tugi ka akhirat. Moga-moga Allah ta'ala nyalametkeun ka urang sadaya ti dunya para tugi ka akhirat. Ya moga-moga berkahna ieu pangaosan bulan Ramadan Allah taala kabulkeun ngijabahkan sadoa-doa urang sadayana. Moga-moga berkahna ieu pangaosan bulan haungan Lailatul Qadar haungan Ramadan urang sadayana dina waktos Allah menuju urang sadayana ngamotan ka urang sadaya. Moga-moga maot urang sing husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Moga-moga Allah taala keberkahna ieu pangaosan berkahna suci Ramadan. Moga-moga Allah telah menutupi karena saged kakurangan kalban sadaya diri orang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah alamin. Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apunten abdi di luhur tadi terus dihandap ngan iris hujan.